Nu mentak urang lamun ngarokok teh sekedar menikmati rokok mah eueuh faedahna, tapi ketika urang tafakur di rokok teh aya haseup, ternyata haseup teu pernah kahadap ka luhur haseup. Hareup haseup mah ka luhur, Masya Allah. Nu mantak haseup ka luhur eueuh beban. Nah, ketika orang hirup cara haseup eueuh beban, hiber urang. Hiber. Nu mantak pernah Haji Pendi di peuting nya tafakur nurutan kula. Oh bener cek nya haseup. Hampang cek nya. Aing ge nurutan haseup lah. Moal aya beban geus kahayang ku aing geus dipiceunan ngarokok deui. Masya Allah. Bisa dijieun contoh sia haseup. Aing hayang cara sia bisa hiber supaya derajat aing luhur. Tilu ngarokona rada teleb. Ngarupa jadi pocong haseup. Wah, cak Haji Pendi ieu mah lain haseup pocong. Nah, itu salah tapakur nih. Dedeleuanna kan nya mah dedeleuanna lain dedeleuan akhirat, dedeleuan karung goni. Ya otomatis ngarupa haseup ge. Nyingseunna. Pendi, jangan kemana-mana. Engkau adalah temanku. Mari kita ke pohon beringin rame-rame. Sial tah haseup gobloknya. Atuh goblok dah mah goblokan Haji Pendi sebenarnya mah. Nah, dilalaga ku haseup.